Itu Mador. rapi. Siap. Kita rapi ke dia ta. Dinya. Iya. Jadi ta. Oh eta. Sarua itu gitu. Oh eta sarua dirapikeun. Siap, kurang rapikeun lah. Cau emang ku dirapikeun ya cau. Rapikeun sarua gitu. Ya, ayo itu lah ngariksa nu dihanap. Siap. Rapikeun lah ya. Karyo cau tening. Mador mana? Tuh si Mador. Kopi heula aing pengeuweus si Mador. Dibere kopi henteu aing kararipuh gawe. Ngopi heula aing. Di kopi dibere henteu ku Mandor kopi. Nita gawe hungkul. Mandor teh so di dapat ngarokok. Rokok geus beak. Tinggal tilu disugan dibelikeun atuh Mandor teh kumaha. Kudu modal sorangan ya. Aing mending kena balik gawe ripuh kieu mah. Di mah puguh. Manerang kieu mani gawe sugan merokok nu karipuh hungkul. Halus. Nah, berak. Ade. Kau ngajar halus asgeumul teu mah. Itu. Udah gini gue gawe kumaha. Pacan angeus geus init jelema teh kumaha cenah. Ku aing teh kumaha beresan ieu kumaha cenah teh. Lah, teka. Bangus nih hungkul. Ampun. Kakak aing jadi gawe teh. Goblok teh lah.